Daing bari ngung kesel. Sika head jelema tebuka deui. Ya anjing jelema rese. Kamu bisa ke head, woi. Enak. Dengar ka dieu. Dia geras. Atuh santuy. Ada geus sia ka mun. Anjing geus geras. Atuh ulun geus geus duit. Nah, ya gablok. Oh, dolah di tembok. Ya, ini tuh cemurang bu. Mencangkut ya. Daripada sia ka bukan sia. Sia geus ganeng-ganeng yeuh. Ulah ngomong ke duit bae geura. Ah, gulu wae anak kuya. Geus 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 repe ya. Oh, ya. Nah, nah. Asih itu anak-anak kan keur nararaeun itu. Asih siga keur noong cek aing mah. Awas sia ku aing. Daheuh eta kitu kalakuan mah. Keur noong nu mandi di walungan. Cicing dia. Kita mau cari buka baju mau. Bagian aing nu noong parawan lah. Itu teh da lain pamajikan aing ieu. Batur. Aki anjing. Iya. Goblok, aing hampir ditewak ku aki-aki. Coba sinyal aing heungit diingat sebelah dulu. Kubit teang mah euy. Aduh. Ya kene mah ditu aki-aki. Bagian aing noong parawan.
Wow. Itu perawan meni bahenol ner komo. Anjir aing kakara nempo eta perawan urang meni deui. Bener-bener. Kena usaha. Astagfirullahaladzim. Boga pamajikan sakieu geulis teh tapi ka kena awewe. Salah mani kokodopongan bebeakan pedah mah di imah ge tipoti sok kokodopongan lin. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Kang, mani Kang. Kang. Kenaun usaha kan? Astagfirullahaladzim. Akang mah keur ngarit. Ayeuna teh usum halodo. Hese ngarit teh. Bohong. Usaha itu nu keur mana itu teh? Hah? Yeuh. Keur ngarit akang mah ayeuna usum halodo. Hese ngalaparap domba teh hese. Naon kan? Keur naon? Keur ngarit. Keur ngarit parap domba. Hararese ayeuna teh. Manya akang noong mah. Itu perawan itu di mandi di hanap. Manya ari bidadari turun ti surga mah kan. Noongnya. Wah, ngarit. Ente, keur ngarit. Bohong. Keur ngarit. Tempat ini tutup. Parap domba. Tukang. Ngarit parap domba.